Nilepan baju anu lumayan numpukna. Ieu teh sekitaran jam 5 sorenya guys. Abi teh rek titilep ieu teh seusehan anu tadi isuk. Alhamdulillah gararing kabeh. Tungna poe tadi mah panas ngabelentrangnya guys. Jadina teh seusehan teh gararing. Lamun usung ngijih mah biasana teh 2 poe 3 poe karak garing. Jadina teh seusehan kadang-kadang sok bau apeknya guys. Ieu teh mengpeung barudak eukeur marandi di cai. Jadina abi teh jongjon ya guys isi suara lamun araya di kamar mah sok garane. Jeung lamun araya digigireun teh sok tara fokus kitunya isi suara teh sok salah wae. Cacakan lamun sorangan oge sok rajeun wae salah jeung tara fokus ngisi suara teh. Tapi kadang sok bingung abi oge lamun ek ngisi suara teh ngisi naon kitu. Jadina sagala diobrolkeun. Aya nu sarua teu nya jiga abi kitu. Kadang lamun ek nyieun konten oge sok mikir deui naon nya ide konten anu menarik. Ameh bisa ditonton ciga batur sok loba viewersna. Abi mah geuninganan viewersna teh mentok di 100, kadang paling loba 200. Tapi da batur oge meureunan anu sarukses kitu heula nya guys. Mudah-mudahan we abi bisa ngalewatana supaya lancar aya rezekina dina ieu ngonten. Usaha we heula kumaha engke we hasil jeung henteu na mah.